Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jika halal saksi amrun doyikun di mana untuk kahiji jelma perkara anurupak nusulit kesulitan dunia kesulitan agama pokona mah loba kesulitan lah mun ditafsir mah kreditan hayang geura kabayar di pabrik hayang ulah digusar geser kecuali ditaekeun jabatan anak kitu keneh ngawarung ulah nombokan nuncan laku supaya lalaku letakkan kesulitan can laku geser wabai umur geus 40 tahun can aya nu negor-negor sarua ieu geus sulit gede bae lobalah kesulitan kesulitan teh anak teu narurut sulit jasa luar biasa hayang kawin deui nu kolot galak iya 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 jadi dua pohara jasa mah loba kesulitan kesulitan maka yadiku asabi ayadihil yumna kepelkeun ramo nu katuhu nalika mulai ngadoa kepelkeun geus ieu mah ulah sabeulah bae nu katuhu engke dibuka sumayat tahu abi kalimatillah haula wala quwata illa billahil aliyil pas maca la haula na buka duana ya Allahumma lak raifat perepkeun teh asal ulah aya musuh di hareup mun aya musuh pajar nang tangan nih abi asana musuh geus yeuh Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula tabuka wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil alim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin pendek doa nak tapi ialah doa nusok dilanggengkeun dibaca ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Kangjeng Nabi Khadir di mana-mana endek ngayakeun hiji perkara kayaning endek nyokot hiji dangdaunan di gunung misalnya nyanana dicokot salak di gunung santri bila perlu jeng jelema-jelemana iya dibaca doan Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahi wa lak ayah di desa duk nyokot daun di hiji gunung baca kukang ini Nabi Khadir tek hayang emas loba kuariga emas saya doa itu luar biasa nukukula kadenge hiji guru kula di Garut ngalanggengkeun ye eju kitu di Jawa nukadenge iye isuk jeung sore almarhum abah kulama dibaca na isya nyana mah jeung sok subuh gila langgang ya mah aya bae Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil wa nasta'inuka ala fasadin finna wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar termasuk Tuat Syekh Abdul Qadir Al Jailani Kuddis Sirruh selalu ngalanggengkeun doa ieu.
mimi entas maja Allahumma yaman lahu Allahumma kitu subhanaman la yusgiluhu wa sya'nun an sya'nin wa la sammun an sammun wa yaman la tubtiluhul masail wa yaman la yubrimuhu ilhaul mulihin ayyukni ya Allah ayyukni ya Allah ayyukni ya Allah barga afika wa halawata ma'rifatik etadar du'a tikan jin Nabi Khadir dilanggengkan kutuan Syekh Abdul Qadir al Jailani. Nah maka anjena nyarita babari jena yang kepengijin kanging Nabi Khadir ma iya bebaca cik tuan Syekh ayo Allahumma yaman lahu wa jallam Allah subhanaman la yusbiluhu sya'nun an sya'nin wa la sya'nun an sya'nin wa yaman la tubtiluhu al-masai malwaka ditulis semua helana tenang weh latu hiji-hiji. Aduh Allahumma ya latifan bi khalqihi ya aliman bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi utub ya latif ya alim ya khabir du'ana ya latifan bi khalqihi ya aliman bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi utub ya latif ya alim ya khabir ya latifan fauqa kulli latif utub fi jami umuri kulliha wa raddini kama uhibbu fi dunyaya wa akhirati ya man la yushkiluhu syatata doa Tuhan Syekh etatya munhayang kapanggih jengkang yang Nabi Khadir langgengkeun isuk jeng sore itung-tungna iya Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju jadi iya mah merek tung-tungna bae ulawaka jeng awal-awal tung-tungna ge geus pohara jasa iya jadi tung-tungna bae heula nya.